mohon nya, maksudnya anu bade dibingan ku Rahman tah kitu wayahna Pak. Nya demi sanak cucu urang sadayanya mohon nyangkakeun ka pihatur dina hiji tabis lagu buah kawung tah kitu. Buah kawung tepak loro mohon. Sok kapayun wios dihandap oge nya aya kaulan bekedah kitu nya. Mohon bilih ya mah bilih kitu nya. Sok urang sangakeun kanggo ka parawiyaga sadaya urang sangakeun tawis laguna teh buah kawung tepak buah tah. Parah mana kapayun? Ya, saring sing bage kacing, saring set bage ket. Urang laksanakeun pakaulah. Yeuh, buah kawung nok. What? Yeah. Woi. Iya, iya, iya. Parah mana orang kapayun? Besing bongki di tu di dia wae harapan. Woi. Iya, iya, iya. Awea. Au. Ya. Wuh, mundur. Awas. Parah mandi mana jogetnya tengah tembok. Hat. Hat. Yuh. Kasih ajalan parah mana aturan tanok tanah mundur heula. Ayo aturan parah mana. Mundur jang kakau lajang awas tinggalin ke tukang gendang ut iya ut ut mundur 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 iya waya untuk tiang buah kawung ut yut iya wah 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 kan baik kakau lah menyumput ge awas iya haturan sadana ut iya ut ut iya ut iya ut iya wah ut yo ho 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 awas yo ho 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 awas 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 awas.